Endog kan? Oh, KB ah. Oh, KB siap. Rek lebaran haji guys. Kita pangkas dulu guys. Mau lebaran haji nih, kita pangkas dulu. Aduh. Biar rapi maksudnya. Komplain ya di komplain kon. Cukur api-api. Heeh. Supaya asup ya, Konten. Supaya asup TV aki-aki ya. Abe bebenangan ganti presiden ulah nyoba naon aki-aki teu barobah. Heeh, supaya menangi bantuan ya. Ya oh. Heeh. Ganti presiden gitu uang barengan barengan naon. Terus Tah kitu teh dengekeun jadi ge. Aki teh marenang nu balengar, Tuh. marenang itu. Pak Dedi cenah nu menang bantuan teh nu ngarora malulu cenah ge euweuh nu kolot mah. Ini mah nu bahasa tahun nu mere ieu gitu. Tuh. Urang teh ngomong ah. Urang teh. Tuh video baca. Eh nek ulah nu ngarora, ulah nu bareunghar, marenang teh atuh ganti-ganti nu nini-nini aki-aki anu marariskin. Anu kuling ngarambet Anu wae. kuling ngarambet wae, anu beunghar mah tok dibere duit nu kitu ieu. Sing karunya Bapak Presiden teh kan leutik teh masyarakat leutik teh. Gantian cenah. Gantian. Aki-aki mah teu kabarerein, ngan ngarora we nu meunang mah. Nu lolojok. Nu garolis nu baleunghar. Jadi nu lolojok cenah ya. Urang lolojok sina meunang gitu ayeuna ganti presiden. Ngadukung nyalak ka Bapak Bowo teh. Heeh. Heeh, tah kitu meureun nya. Heeh. Nah, nu bareunghar mareunang meunang atuh wan teu pantes ieu. Tah gitu guys. Eta teh carita teu disengaja henteu kumaha gitu nya. Keur mangkas rambut mitoha berarti bapak mertua gitu. Ya, sambil bercanda itu tanpa disetting, tanpa di gimana ya? Kagak. Itu mah asli dari hati sendiri para ibu-ibu, para emak-emak lah ya, para emak-emak. Jadi dia mengungkapkan isi hati intinya mah ya buat para pemerintah. Mohon maaf apabila ada salah ucapan gitu, cuma hanya menyampaikan isi hati mama yang dari dulu tidak pernah dapat bantuan sejenis PKH atau ya yang lain-lainnya lah begitu. Jadi meureunan gitu. Ah, urang mah teu eta tadi mah teu rek nyieun kos gitu ya. Arek ngonten, mau ngonten ini bapak mertua lagi dipangkas gitu tadinya mah. Jadi nggak tahu lah ini video sampai mana ya, mungkin mudah-mudahan sampai ke pemerintah gitu. Itu entah pemerintah provinsi atau pemerintah setempat gitu kan, biar ada perubahan lah, lebih baik lagi, lebih bijak lagi gitu. Aduh, emak-emak geus ngomong gitu nya, urang teu kuat yang seri euy. Aduh.